wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-muallifu rahimahullah, al-haqqu laisa bimahjubin wa innamal mahjubu anta 'anil nadhri ilaihi illa hajabahu syai'un la satarahu ma hajabah walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hasil wa kullu hasilin li syai'in fahuwa lahu qahir wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Al-haqqu ari Gusti Allah eta teh laisa bimahjubin teu kahijab. Allah itu teu kahijab. Wa innamal mahjub, nu dihijab itu, nu kahalangan itu anjeunna. Nu kahalangan itu anjeunna. Jadi Allah mah teu aya halang. Teu aya sesuatu anu nutupan Allah, nu ngahalangan Allah, sehingga urang teh perlu ngabuka tabir tersebut. Tapi hijab itu ayana dina hati urang. Nah, ketika hijab tersebut terbuka dina hati urang, maka hati urang bakal yusyahiduhu, bakal bisa nyaksikeun saha Allah. Nah, eta hijab ka hati kunaon? Hati ka hijab kunaon? Hati itu ya, ka hijab itu ketika hati itu loba nganggap aya karena perkara nu hakikat eueuh. Nah, ketika hati urang nganggap aya karena perkara anu hakikatna teu aya. Nah, di mana hati urang nganggap aya karena hiji perkara nu hakikatna teu aya, maka hati urang bakal kahijab tinu aya. Urang nganggap we dunia aya teu hakikatna teu aya kan. Sebab dunia itu awalna teu aya, diakhiri kufana. Naon eta mah? Rek dunia, rek duit, rek naon wae oge. Jadi semuanya itu tidak ada hakikatnya. Tah lamun urang dianggap aya dina hati urang, maka kumaha? Maka eta nu dianggap aya ku urang padahal hakikatna teu aya, itu bisa ngahalangan tina Allah nu bener-bener aya. Sok itu ketika orang loba bingung, loba itu, loba ieu teh kan tidak nganggap aya karena perkara anu sabenerna teu aya. Coba lamun anggap ku urang nu aya teh merupakan naon? Penampakan kudrohna Allah. Nu aya teh naon? Penampakan kudroh jeung irodahna Gusti Allah. Jadi nu aya ieu anggap eta teh kabeh sifatna Allah. Anggap kabeh asal daripada sifatna Allah. Duit, contohnya duit. Aya duit. Hakikatna. Tapi ketika kurang duit itu dianggap aya, nah maka hati orang bakal kahalang ti Allah ku duit. Tapi lamun cara kurang dianggap bahwa duit itu fadlna Allah mah, duit teh anugerah, duit teh sifat naon? Sifat mun'imna Allah. Duit teh sifat minnahna Allah. Urang moal ka hijab ti Allah. Makanya ya kabeh dikembalikan bahwa eta teh naon cenah? Sifatna Allah. Sebab moal nangtung duit lamun teu ku qayyumna Allah. Moal aya duit lamun Allah henteu qayyum. Moal aya. Aya mangkana mangnya. Sok geura. Asal-asal urang. Nah, maka urang sebagai hamba itu ya carana kunaon? Istislam, nyerah ke Allah. Naon cenah? Nyerah ka Gusti Allah. Istislam, nyerah ka Gusti Allah.
Makanya dawan al-Imam Abu Abbas al-Mursi kumaha ar-rohatu fil istislam, ar-rohatu fil istislam. Jadi genahna hati, senangna hati, istirahatna hati itu ayatna dina pasrah ke Allah. Ayatna dina nyerah pasrah ke Allah. Lamun orang iya, hati orang masih kene ayat mangih tegenah dengan kejadian apapun ya. Hati orang masih mangih tegenah dengan kejadian apapun, berarti ciri orang teh can nyerah ke Allah, can tundukkan aturan Allah, can tundukkan aturan Allah. Dengan kata lain coba apa aja nama can raditu billahi robba, can raditu billahi robba. Dalam orang raditu billahi robba palat karena hati orang guys, hijab bakal hilang di hati orang. Namun sababna karena eueuh nu terjadi di alam dunia ieu angin terkecuali kunaon? Ku qada, ku iroda, jeung ku kahayangan Gusti Allah. So, ayat ya, ulangi, ayat nu terjadi di kerajaan Allah ieu nu dipikahayang ku urang. Nu dipilih ku urang, tah. Kabeh nu terjadi di alam dunia ieu eta kabeh ku pilihan Allah jeung ku kahayangan Gusti Allah. Eueuh nu terjadi ku kahayangan urang teh. Jadi ngawese di mana? Nah, makanya modal iman eta man kitu nya. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Jadi Allah itu harus membeli ya, dari orang-orang yang beriman. Bahasanya dari orang-orang yang kita nyebutkan dia innallaha ashtara min ibadihi. Tapi minal mu'minina atau min khalqihi bahasan, tetapi minal mu'minina. Jadi ya, syarat iman itu orang kudu ngajual diri jeung harta orang ke Allah, baru orang iman anu bener. Artinya bagaimana ya, ketika orang dijual awak orang jeung harta orang ke Allah, berarti awak orang mutlak nusaha, harta orang mutlak nusaha. Bisa orang ngatur jangan awak orang pikeun urang, bisa orang ngatur jangan awak orang, tidak bisa. Bisa orang ngatur jangan harta orang, tidak bisa. Karena awak orang nu Allah, harta orang nusaha. Berarti enak kumaha? Orang masalah awak orang dicagerkeun ku Allah, digeringkeun ku Allah. Orang digeringkeun ku Allah kudu seneng, seperti hana seneng dicagerkeun ku Allah. Ulah beda orang keur dicager mah nya sagala ngeunah pan karasana ku urang. Tetembongan ngeunah nya, rarasaan ngeunah, dedegihan ngeunah, kabeh ge ngeunah kan. Pas orang mendapatkan penyakit, orang ditakdirkan ku Allah gering. Nah, hati orang tergerak masalah, tidak bisa begitu. Pokoknya terserah urusan awak orang ku Allah rek dicagerkeun rek digeringkeun. Makanya orang kergering berobat dan hayang cager. Nah, itu nanti kita kutul kulub gitu. Jadi hari tawakal itu berobatnya dua mana? Hanya dua aktif. Pertama naon? Semata-mata itu ngalaksanakan sunnah Rasul. Nu kadua semata-mata al-ahdu bi rukhsatillah. Jadi hanya mengambil hadiah di Gusti Allah. Makanya orang berobat itu ya, ciri non cara jelma tawakal. Jadi berobat itu lain hayang cager, hayang naon? Semata-mata ngalaksanakan perintah Rasul, ngalaksanakan sunnah Rasul je, ngambil karena rusuh hadiah ti Allah. Masalah belum tentu nu dipikahayang kurang tina cager, belum tentu lebih halus tibatan nu dipikahayang ku Allah jang urang tina geuring. So urang yakin teu Allah leuwih nyaah tibatan urang kana diri urang? Yakin teu? Yakin. Urang yakin teu bahwa Allah teh lebih nyaho kana nu terbaik jang urang, nu maslahat jang urang tibatan diri urang? Yakin? Yakin. Ya maka geus mah naon wae nu terjadi karena diri urang ya orang kudu narima. Nah orang kudu narima. Teu bisa palabadi orang protes ka Gusti Allah, teu bisa. Makanya cek kami ulun al hadat ya.
lau lim wa kaif qaulu dirham lau lim wa kaif qaulu dirham di perkataan lamun kieu nya kunaon make kieu nya kumaha lamun kieu nya eta bahasa kita qaulu dirham ucapan jelema gila lamun kieu urang bisa teu ngalamun dina kerajaan Allah teu bisa kan memang diatur ku urang ieu dunia memang diatur ku urang sakabeh kehidupan tidak bisa lain urang nu menciptakan lain urang nu ngarizkian makanya tidak bisa mengatakan 5 lamun kieu tidak bisa urang mampu kulikul insanu dha'ifa benar-benar jelema anu teu ngabogaan kekuatan sedikit pun menciptaan urang dina masalahnya sesuatu anu di urang ahli ngabangun masalah oh iya teh kurang halus lamun dikieun mah bisa kan dirobah ku sorangan kumanehanana umpamana kitu tapi sok dina urusan ngarizki nah urusan segala sesuatu anu nang takdir nang ditakdirkeun ku Allah subhanahu wa taala urang rek kumaha teu bisa kadang kieu urang keur gering lamun cager teu bisa kitu mun keur teu boga duit lamun boga duit masalah lamun kabayar hutang lamun kieu teu bisa kitu dina kerajaan Allah teu bisa teu bisa mengatakan orang 5 mengapa harus begini kunaon jadi kieu teu bisa kabeh ditakdirkeun kalau itu pasti bakal terjadi makanya layak surhamu kama kudir yakut anjeun tong loba bingung karena nu ditakdirkeun ku Allah itu yakun pasti bakal terjadi nah anjeun ulah bingung karena nu ditakdirkeun ku Allah itu pasti bakal terjadi maka geus sifat urang-urang teh geus kudu bener-bener narima ka Allah nah narima ka Allah suka ka Gusti Allah narima ka Allah seneng ka Allah ya suka ka Allah udah di luar eta tong direken eta nu dikadar anu matlub tina iman nah kadar nilai nu diparentah ku Allah tina iman lamun urang ngasupkeun di luar eta kana hate urang eta nu bakal ngaruksak kana nilai keimanan urang eta nu bakal ngaruksak kana nilai keimanan urang makana keun we manglah nya ya usah teu boga duit seneng aja loba duit seneng aja kan pada hari loba duit mah seneng loba duit mah iman ge luar iman ge kuatkeun teu perlu make iman sebenarnya kan pada butuhna urang iman itu ketika urang loba duit supaya urang bisa nyaksikeun ieu duit teh bisa ya Allah sakitu butuh iman sebab lamun cara eueuh iman eueuh nilai iman palebadinya maka kumaha urang bakal menganggap ieu duit teh meunang urang usaha urang kasab urang dan sebagainya nah maka eta butuh iman jadi sakara urang hate urang nafsu urang bunga ku duit teu perlu make iman karena ujian eta innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum itu ujian iman diantaranya di urang teh geus dibeli awak urang dibeli ku Allah harta urang hati-hati urang milik Allah ya kumaha we tasarrufna Gusti Allah dina harta urang kan dilobakeun ku saha disaeuntikeun ku saha ditambahkeun dikurangan diayakeun dieuweuhkeun diuntungkeun dirugikeun helas beres teu bisa urang keur rugi nyebutkeun lamun untung teu bisa mending murag ti langit ka handap mah jadi calonna sudah laan akhir minas kuring murag ti langit nama jungkel murag ti langit jatuh ka bumi itu ahabbu ilayya lebih disukai ku kaula min an aqula fi amrin qad kan daripada kaula berbicara di perkara anu geus terjadi lai tahu lam yakun hayang teu terjadi hayang teu itu lebih murah kene di mana lebih utama lebih murah di langit ka bumi lebih disukai ku kaula tibatan ngucap ke dina hiji perkara anu geus terjadi ngomong kieu hayang teuing ieu teh terjadi ananas
Kudial aman segala urusan kabeh geus ditentukeun ku Allah, geus diputuskan ku Allah. Sikap urang mah tinggal hiji, narima kana keputusan ti Allah. Naon we pokona mah eta mah narima kana keputusan ti Allah. Nah cek Imam Sureki ini lausobu bil musibah ini ujiannya dakar mungkin baru gaduit ya syukur, mungkin baru gaduit ya obat. Ini lausobu bil musibah kaula ieu ku Allah itu diuji dengan sebuah ujian. Umpamana teh dibere naon naon bukan ada ujian ini mah loba lah. Kaula ieu ku Allah itu diuji dengan musibah. Fa'ahmadullah 'alaiha arba'a marrat. Tapi kaula tetap muji ka Gusti Allah itu karena eta musibah 4 kali ujian. Kaula diuji ku Gusti Allah, tapi tetap kaula muji ka Allah itu atas eta musibah 4 kali. Bayangkeun nya. Menang musibah tapi tetap muji ka Allah. Eueuh dina hate teh ngarasula, eueuh dina hate teh kecewa teu aya, hate sedih teu aya, tetep bae muji ka Allah nu aya bunga. Inni ahmadullah idlam yakun a'dham minha. Kaula tetap muji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala karena musibah tersebut, karena musibat anu datang ka kaula nu dipasikeun ku Allah ka kaula ternyata bukan musibat yang paling besar. Iya urang masalah urang masalah leungit duit 10 juta ya tetap muji ka Allah. Naon sababna? Karena kaleungitan duit 10 juta lain musibah nu paling gede. Alhamdulillah leungit duit teh 20 juta itu kan. Alhamdulillah leungit duit teh 20 juta. Leungit duit 100.000 bi, alhamdulillah teu leungit 200.000. Leungit 1 juta, alhamdulillah teu leungit 2 juta. Katipu 1 miliar, alhamdulillah teu katipu 2 miliar. Geus puji terus. Sok geura tinggal. Faktana ieu ujian anu terjadi ka urang, musibat anu terjadi ka urang bukan musibat anu paling gede. Ternyata aya kene musibat anu saluhureunana. Nah kitab ieu na kitab Jami'us Shaghir disebutkeunnya mun keur meunang nikmat ningali ka hasanapeun. Lamun keur meunang musibah ningali ka saluhureun. Beh nganggap leutik kana musibah. Urang teh beh muji ka Gusti Allah karena ternyata aya kene musibat leuwih gede tibatan nu terjadi ka urang. Nah urang naon? Ketika orang menang nikmat ningali ka sahandapna be nganggap bahwa nikmat itu terjadi ka urang itu nikmat anu paling gede. Oh, urang menang di 100.000 alhamdulillah katingan batur mah kabeh sahandapna urang. Nah, seperti itu. Nah para wali kitu cara suhudun nikmat itu naon ngarasa dirina paling besar nu paling gede mendapatkan anugerah ti Gusti Allah. Makanya para wali itu kadedohina siga mufadolah. Sehingga menganggap kuring lebih utama tibatan sah padahal teh kesuhudun nikmat nyaksikan bahwa nikmat anu terjadi ka ajeuna itu lebih besar tibatan nikmat di Allah nu dipasikeun ku Allah ka nu sanes itu diunggu teh ngarasa unggul teh dina nikmat eta ngarasa paling banyak mendapatkan nikmat mah kudu kitu ngan lamun cara keur menang ujian anggap letik naon sababna saluhureun urang masih kene. Makna fa ini ahmadu tetap kaula muji ka Allah Subhanahu wa taala karena ujian tersebut. Naon sababna? Karena idlam yakun a'dhamu minha, karena musibat anu terjadi ka kaula bukan musibat yang paling besar. Kata nu kaduana wa inni ahmadullah jeung kaula muji ka Allah Subhanahu wa taala idrozaqani as-sabr 'alaiha. Karena Allah geus mere rezeki ka kaula bisa sabar karena ujian tersebut. Nah, eta sobat manggih ya.
urang diberi sobar ku Allah Subhanahu wa taala kana ujian. Arti sobar teh naon nya minimal urang teu ngeluh. Tu minimal sobar. Urang keur teu boga duit. Kade ulah nyaho tatangga urang teh keur teu boga duit. Ieu makan lain ai teu boga duit jempling pan ka tatangga teh. Eueuh nu nyaho. Sakalian teu boga duit teh rame nyebar ka mana-mana. Dibalik. Eta saha kunaon eta jelema make nyaho urang teu boga duit. Berarti timbul tina syakwa, ngeluh. Keur nyaritakeun teu boga duit teh ngeluh. Lu urang mana keur kieu euy. Eta teh ngeluh kitu. Cek Abdullah kitu ulah nyahoeun kana musibah Tuhan terkecuali Allah. Di Allah mere ujian teh supaya dilaporkeun deui ka anjeunna, lain dilaporkeun ka jelema ku. Apa urang teu boga duit, teu boga duit, teu boga duit, teu boga duit. Da boleh. Ka jelema menyebutkeun loba duit teh geus kitu. Bae buktina mah kumaha wae. Mun nemongkeun urang teh kudu bener-bener munang. Kudu non nemongkeun teh bener-bener dinikmat, menang nikmat anugerah nu gede di Allah. Da kitu carana. Sobar itu luar biasa. Makanya nilai iman sobar itu kan dinisbatkan karena iman bimanzilati rosi minal jasad. Itu sapangkat sirah tina jasad. Bayangkeun awak kudu istirahat. Hirup moal. Manfaat moal. Maka dari kali ini. Begitu pula iman. Aya nilai iman teh di mana? Ya dina sobar. Sobar teh naon? Teu ngeluh di antarana. Daya 5 makna sobat dan Al-Quran nu paling tinggi ar-ridho bi qadaillah. Seneng dengan bagian Allah, seneng dengan keputusan Allah, itu makna sobat nu paling tinggi. Bedina sabar atuh urang teh. Nah, bedi mah habsun nafsi, urang teh nahan nafsu. Ala kulli makruh. Karena sakabeh perkara nu teu disukai ku urang, geus ditahan, sengket dikatmu ku urang. Lain dicari takun diubarkeun ka batur. Urang kun kieu ayo entong manya urang teresep kana teu boga duit resep teu boga duit resep teu kana teu boga duit kunaon make dicaritakeun man ahaba sayan aksara min dikri hijal man resep kana sesuatu eta loba nyaritakeun lamun cara jelema loba nyaritakeun teu boga berarti ciri resep teu boga geus kitu. Langi lamun cajel mah resep nyaritakeun loba duit oi we loba nyaritakeun teu boga duit teh kinya lamun cajel mah loba nyaritakeun teu boga duit eta ciri jelema resep kana teu boga duit. Jadi berek ku Allah karesepna babari teu boga duit berek ku Allah karesepna bukan eta carita-caritakeun wae deung-deung nyebutkeun teu boga duit ulah. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Orang yang mencintai sesuatu pasti bakal loba nyaritakeun. Urang nyaritakeun leuteuna urang resep. Ya. Urang resep nyaritakeun teu boga duit, berarti ciri urang teh resep kana teu boga duit. Ulah dicaritakeun bi mang teu boga duit ulah. Dibere moal ku batur. Mending teh dicaritakeun. Ya minimal kitu habsun nafsi alama. Kaduana makna Quran, makna sobat dapat as-sabar, tangguh. Lebih tinggi lagi tangguh. Nu paling hebat ar-ridho bi qadaillah wa hukmi. Itu nerima seneng dengan keputusan Allah jeung hukum ti Gusti Allah. Itu makna sobat. Orang iman hayang berarti nilai iman itu ya dina sobat aya. Sebab lamun cara iman teu boga sobat, iman teu dibarengan ku sobat, sarua jeung awak eueuh sirahan. Dina pada hartian awak eueuh sirahan. Makana layaknya muhadal amr illa bis sabri wal yaqin. Muasampuna ieu perkara ieu urusan terkecuali ku dua sobar jeung ku yakin. Sobar jeung ku yakin. Kayak wae yakin bakal menang pertolongan ti Allah. Ya kudu seperti itu. Allah gunakan. Nu katiluna wa ini ahmadullah kaula muji ka Gusti Allah idrozaqani lil istirozaq id waffaqani lil istirja'i lima arju minas sawab. Jeung kaula ieu muji ka Allah Subhanahu wa taala ketika kaula diberi musibah ku Allah
karena Allah geus maparinan taufik ka kaula, kaula bisa mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedangkan ketika kaula mengucapkan innalillahi, maka kumaha? Oh, kaula berharap mendapatkan pahala anu banyak di Allah Subhanahu wa taala. Nah, ternyata orang mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu tibatan lebih halus tibatan ujian anu terjadi ka urang. Lebih mahal tibatan ujian anu terjadi ka urang. Kaopatan naon? Wa ahmadu wa inni ahmadullah, kaopat kaula muji ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Idlam yaj'alha fi dini, Allah teu ngajadikeun musibat tersebut dina agama kaula. Maka geus we aya tibang urusan teu boga duit mah musibat dina harta mah ringan. Da harta mah teu dianggap hebat ku Allah teu. Duit mah teu dianggap hebat ku Allah, teu dimuliakeun ku Allah. Tapi lamun sareng musibat dina urusan agama, musibat dina iman urang itu lebih parah. Lebih parah. Walhamdulillah. Ulah ayana ulah nganggap urang ulah nganggap aya hiji perkara anu leuwih hebat nilainya tibatan iman. Nanjeuna ulah nganggap kana hiji perkara anu lebih hebat nilainya tibatan aya iman. Anugerah anu paling besar di Allah Subhanahu wa taala. Iman anu paling mahal di Allah Subhanahu wa taala. Maka kadinya urang kalengitan duit mah tong sedih, mun kalengitan iman sedih. Kalengitan nilai-nilai iman urang kudu sedih. Nu kalengitan duit lah kudu sedih. Ieu kalengitan nilai iman ieu kudu sedih. Nah kapungkur Abu Umamah di Tufatul Uwan disebutkan. Itu Abu Umamah anjeunna kalengitan onta 400 ekor onta. Ya, mun ayeuna mah duit ayeuna nya mun onta 220 juta hargana. 400 kali 400 sabaraha? 8 miliar. Ya. 8 juta. 8 miliar. 8 miliar mang duit saeutik bayangkeun. Leungit dikerit ku rampok, ya. Dibegal, dicuri, ya, dirampok. Apit 20 sarua lihat dirampok. Itu Abu Umamah Al-Bahili anjeunna kumaha? Itu isu-isu katingali sedih, hazan. Alangsa sedih. Asobahul bingung anjeunna. Nah, cek Rasul kumaha? Oh ya Abu Umamah, naon anu terjadi ka anjeun? Mun anjeun make sedih. Aya kabar ka kaula cenah anjeun kalengitan onta 400 ekor onta. Jeung abid 20. Apakah anjeun sedih ku hal tersebut? Cek anjeunna bukan. Demi Allah ya Rasul kaula lain sedih ku sabelegit eta. Tapi kaulanya sedih tadi subuh tinggal takbiratul ihram. Apa ya takbiratul ihram sok? Kan urang mah tong takbiratul jamaah ge dicepakeun urang apa? Tong takbiratul ihram na jemaah ge eueuh urang kan we. Kadang salat dina waktuna geus teu bernilai urang mah. Iraha we salat dina awal waktu eueuh nilaian di mata urang. Urang kadang-kadang salat kaberangan teh jadi masalah. Ieu bayangkeun tuh nya. Tinggalin takbiratul ihram ti si imam nepi ka sedih manehanana. Ka sedih eta rasa nyeri eta dina hate ngaleungitkeun nyeri na hate ku kalengitan dunia. Rasa nyeri hate ya. Ku sabab tinggalin takbiratul ihram ti Kangjeng Rasul ti imam. Itu bisa menghilangkan rasa nyeri hati ku sabab kalingitan dunia. Namun sababnya karena takbiratul ihram itu adalah mima'anil iman daripada nilai keimanan. Bahkan di atas min su'abil iman kan cabang iman ya kan? Makna iman, cabang iman, nilai keimanan. Takbiratul ihram. Hari dunia 400 ekor dunia biarkan. Dianggap naon-naon. Aya makana pentingnya. Itu orang perlu menganggap mahal karena nilai iman teh kitu. Diulah dianggap kesalian tina iman mah ulah. Karena kadenya jaga iman orang tina hal-hal nu teu ngarusak kana hate. Kana keimanan dina hate urang. Jaga ulah diasupkeun kana hate urang hal-hal nu mentak ngurangan nu mentak ngarusak kana keimanan dina hate urang kade jaga. Itu tanya. Cari urang ya. Supkeun kana hate urang kadar nu dimatlub tina iman, kadar anu diperdih ku Allah tina keimanan mana
nekadkeun nya dina hate nekadkeun mengimani percaya bahwa sakabeh perkara eta teh ku irodana Gusti Allah. Hiji nekadkeun dina hate urang bahwa sakabeh perkara ieu teh ku ikhtiarna Allah. Terus nekadkeun dina hate urang bahwa segala sesuatu nu terjadi ka urang eta teh naon cenah? Bukti kanyaah Allah. Cara Allah mikanyaahna ka urang ya seperti itu. Kan beda urang banyak cara mikanyaah urang ka batur kumaha. Urang pan mun rek mikanyaah ka batur, mikanyaah ka pamajikan, ka anak dan sebagainya. Urang kumaha? Dengan ngasih kan itu mere dan sebagainya. Ngasih nikmat, ngasih anugerah. Ka jalma nu rek dicintai ku urang. Nah, tapi carana Allah, gayana Allah tidak begitu. Kadang kalau itu rek mencintai kehambaan dengan apa? Dengan ngasih nikmat. Kadang Allah Subhanahu wa taala rek mencintai hambana dengan ngasih ujian. Karena kapungkur mah aya jelema itu diuji ku Allah min kulli janah. Diuji ku Allah itu di tiap arah. Nah, tiap arah itu kumaha berarti? Ya awakna diuji, hartana diuji, keluargana diuji. Nah terus mainnya terus tadoru ka Allah. Ya. Merendah ka Gusti Allah hayang dilepaskeun tina ujian tersebut. Hayang dilepaskeun tina ujian tersebut. Tapi ca Allah kumaha? Allah paparinan wahyu ka nabi di zaman harita. Ca Allah kaita nabi kulli fulan bejakeun kasih fulan. Kaifa arhabuka an syai'in wa bihi arhamu. Bagaimana bisa kaulah mencintai anjeun dengan melepaskan anjeun tina ujian tersebut sedangkan kaulah mencintai anjeun ku eta ujian. Kaulah mencintai aja ku eta ujian. Mikanya kaulah ka anjeun teh ku eta ujian. Moal bisa atuh. Da kulit teh keur mencintai. Pada iku diuji mah balik ka Allah. Jelema teh kan gitu. Ayeuna Allah itu memang indah. Urang mah mun urang diuji ku baturan moal dideuketan. Bener teh? Urang diuji baturan moal dideuketan rek naon. Tapi ketika diuji ku Allah, orang lari ke Allah. Naon sababna? Karena dina hate jelema geus tertanam bahwa Allah itu Arhamur Rahim. Naon cenah? Arhamur Rahim. Maka geus nya serahkeun urusan urang ka Allah. Yang bisa urang ngalap cukup ku ilmuna Allah. Naon cenah? Ngalap cukup ku ilmuna Allah. Ngalap cukup ku ilmuna Allah itu lebih bagus daripada minta ka Allah. Naon? Ngalap cukup ku ilmuna Allah lebih halus daripada minta ke Allah. Nah sababnya karena lamun cara minta ke Allah nah pangabutuh nu dipikain pangabutuh nu diketahui ku hati orang itu terbatas. Sogra minta ke Allah orang ke minta ke Allah ngasokkeun ka Allah pangabutuh sesuai anu dikanyahokeun ku urang ku hati urang itu terbatas ya. Orang enak ketemu duit kan butuh teh naon? Butuh teh karena duit. Urang keur gering butuh karena naon? Butuh karena cakeut. Urang enak macet usaha butuh teh karena lancar usaha, kan terbatas. Sedangkan pangabutuh jelema itu teu aya batasna, da ubudiyah kan. Sifat pangabutuh teh naon? Ubudiyah eueuh ujungna. Nah, ari pangabutuh dina ilmuna Allah teu aya ujungna. Urang pangabutuh urang dina ilmu na Gusti aya ujungna. Lamun pangabutuh dina ilmu urang aya ujungna, aya batasna. Terbilang gitu kan. Tapi pangabutuh urang dina ilmu Allah tidak terbilang. Tah ieu mah. Makanya banyak para wali itu lebih iktifak ngalap cukup ku ilmu na Allah. Sakalian ngadua lain minta ngaduana. Nembongkeun butuh ka Allah beh pangabutuhna di naon di ieu ku Allah di naon kana teh disambut ku Allah pangabutuhna beh pangabutuhna disambut ku Allah direaksi ku Allah Subhanahu wa taala pangabutuhna itu seueur para wali itu ya lebih baik kalau cukup ku ilmu Allah tibatan minta Allah itu mana cek bahasa bayi sidik mah kieu naon lebih baik nanti repot pasrah daripada repot jalur nanti
lebih baik repot pasrah daripada repot jaluk minta ke repot minta yang mending pasrah karena pangabutuh urang dina ilmuna Allah itu tidak terbatas dan tidak terbilang. Lamun pangabutuh dina ilmu urang terbatas dan terbilang, maka lebih baik pasrah repot-repot ini minta repot pasrah repot ini lepas ngan dalam cara pasrah mau repot sebab ar-rohatu bil istisna di kenikmatan batin itu kagena hati itu ayana dina pasrah sumrah ka Allah. Tanya tema hal-hal tersebut tanya lamun dianggap aya we direken we ku hati urang nah maka urang bakal kahijab ya Allah direken we ku hati urang maka urang bakal kahijab. Tapi saya tik jelma kahijab ku hutang kahijab ku asbab so bila itu asbabnya melekat dari hati urang saya dipisahkan nanti mau dibedol asbab kamu hati urang dah sekumaha tuh bisa eta hati urang dipisahkan tidak asbab tuh bisa anda dah urang mual kabayar hutang untuk duit mau masalah mual kabayar hutang untuk ku aset mah teu kitu Allah teu kitu kakak ayahnya dina kitab Taqribul Yusuf Jalmi gaduh sametan bukan 200 dirham 200.000 dirham atau 200.000 dinar tapi kayak jelema ngomong kieu anjeun ku loba-loba ting hutangnya tapi ka hutang sak kitu gedena 200.000 dirham nu ka dinarnya bawa hilap deui cek aja kumaha la tadkhul baini wa bainal ente tong ikut campur antara kaula jeung Gusti Allah itu aja hutang gede layar wafa illa minallah tidak mengharapkan bisa bayar hutang terkecuali ti Allah. Tapi kan ketika anjeunna wafat kumaha ketika anjeunna wafat kapal putrana hutang bapak tong diparikiran kumaha nih eta nya hebat karena hutang bapak tong diparikiran kumaha nih naon sababna geus diasomkeun ka Allah kabeh itu mau tanya kumaha datang raja kan mang bayarkeun hutang manehan tinggali ayo bener maka Allah gitu masrakeun ayo kurang bener maka Allah jadi karipu ka budak kurang teh nyawa hutang jangan urang pae budak kita hutang diteblekeun ka budak hutang nya coba nyerahkeun ka Gusti Allah nu bener nyerahkeun ka Gusti Allah nu bener nah urang tuh kahijab kadang-kadang ku hutang hati urang kahijab ti Allah tapi kaca aya teh asomkeun ka Allah teh dekeun hati otak urang teh pikiran teh dekeun asupnya kana hati urang teh kumaha mayar ka Allah ngasomkeun ka Allah Allah nu rek mayarna teu kitu kumaha we carana Gusti Allah ima Allah nu mayarkeun tanpa melalui sabab wa ima Allah mang mayarkeun dengan melalui sabab digampangkeun urang jang mayar hutang aya diserahkeun ka Allah mah insyaallah hati orang tuh kadenya ulah terikat dengan asma hati orang ulah terikat dengan asma nyantel we hati orang kan asma boro-boro yakin husnudzon ka Allah ge hese asupna hese husnudzon ka Allah da ari husnudzon ka Allah teh kan qat'ul auham jadi megatkeun ngamutuskeun ngahilangkeun dina hati urang karena segala waham sangka salah itu dibuang dina hati urang karena ke urang aya halus sangka ka karena halus sangka teh mimarot tinggal yakin salah satu di antara martabat yakin ka Allah tahapan aya husnudzon halus sangka ka Allah atasnya halus sangka ka Gusti Allah maka tidak ahsan tadzanna kabillah faqad ta'arrabta li rahmatihi wa rahmatihi wa fadli rahmatihi wa rahmatihi wa inayatihi wa hifdihi wa fadlihi wa wiridani ca urang aya halus sangka di mana anjeun ngaluskeun sangka anjeun ka Gusti Allah maka berarti anjeun teh geus mentonkeun geus ngasongkeun awak anjeun kana kanyaahna Allah perhatianna Allah kasih sayangna Allah jeung anugerahna Gusti Allah maka sok halus sangka ka Allah tong kahijab ke hati urang ku asbab bahaya asbab mah tong direken ku urang tong aja tong direken biarkan aya ya aya tapi tong direken ku hati urang cek
cekel ya cekel tapi tong direkan ku hati urang, usaha ya usaha tapi tong direkan ku hati urang. Tetap orang kudu nyaksikan bahwa orang menang nanaon oge lain tina usaha orang, lain tina kasab orang, lain tina dagang orang, tapi semata-mata tisa ya Allah gitu caranya. Eta nilai iman nu kudu diasupkeun kana hati urang, asupkeun we kana hati urang bahwa urang teh boga duit tina ladang usaha, bisa boga duit tina ladang dahar, boga dahar tina ladang gawe, boga dahar bisa dahar tina ladang kuli, tidak ladang dagang dan sebagainya. Tadi asupkeun we kana hate urang, eta nu bakal ngaruksak kana nilai keimanan dina hate urang. Itu tanpa disadari ku urang. Nangga sakitunya na hate urang mana cenah? Kabeh di Allah. Kitu nya. Kabeh di Gusti. Sakabeh jelema nu diciptakeun ku Allah kabeh bakal dirizkian. Sakabeh pangabutuh urang pasti bakal dicukup ku Gusti. Geus sakituna hate urang mah. Sope laksanakan kurang kasabna laksanakan usahana kurang laksanakan tapi tong diganggu tah keimanan dina hati urang tong diganggu tong diasupkeun dina hati urang salian teh eta diasupkeun kana hati urang bahaya komo urang nyaksikeunnya duit teh salaki ulah duit di bos ulah duit dina kebon di sawah di itu di dia ulah di Allah Allah bakal mencukupi ka urang. Najan minyak 100.000 tetep urang bakal kabeli minyak. Sakitu geus iman mah. Teu kudu bingung urang. Minyak hampir 50.000 kumaha meulina? Teu kudu. Asup ke kana hati urang mah eta we. Pokona mah pasti pangabutuh urang bakal dicukupkeun ku Allah. Butuh minyak bakal dicukupkeun ku Allah. Butuh dahar bakal dicukupkeun ku Allah. Sakabeh pangabutuh urang nu jadi maslahat jang jasad urang, nu jadi maslahat jang batin urang, eta kabeh bakal dicukupkeun ku Allah. Geus sakitu da hate urang. Saya eta tong diasupkeun kana hate urang. Saeta bakal ngaruksak kana keimanan dina hate urang. Bahayanya. Tuh makana. Tadi mana urang ngarekeun we mah. Ngarekeun aya karena perkara anu hakikat nama geueuh mangka anjeun bakal kahijab tinu aya maka hijabnya lain di Allah tapi di anjeun wa innamal mahjubu anta. Nah nu dihijab itu anjeun ti Allah lain Allah dihijab di anjeun di anjeun anu kakurung ku hijab naon hijab teh heuh asbab lah urang dikurung ku asbab eta digulung ku asbab, dikulilingan ku asbab. Tapi kate urang teu bisa lepas tina asbab. Di mananya setoranana ieu? Sedikit. Kumaha aku dinyetoran tuh? Haik teu boga penghasilan, nah eta teh kakurung ku asbab. Ada faktana nya gitu. Eta teh kakurung atuh ku asbab, itu tanpa disadari ku urang. Obat mobil kredit gimana setoran anak itu geus kahijab hari masalah guru mah ditanya obat mobil ditanya diajar iman lain nita boga mobil nita coba diajar sok kumaha cara nyerah ka Allah udah gitu urang mah pan aman teh ya jadi asal itu hati-hati gitu kan jalan tol kosong ya nah kan nyupir kan hati-hati tapi mun macet hati-hati nyupir sigep ya seperti itulah bedanya lempang dan lempang jeung lempang dina tebing hati-hatinya luar biasa di mana setoran berat hati geus teu bisa lepas itu ku asbab eta. Padahal Allah Al-Kafi, Allah itu yang mencukupi. Itu ya gitulah. Gambaranana di antara. Ku guru ditah beli mobil maneg. Nganyuk mobil maneg. Duh, di mana setoranana nya? Memang mobil ku setoran gitu. Ya Allah rek beli mobil mah teh kudu make setoran. Lamun bab yakin gitu ya bab yakin mah gitu tekan kurung muhasbab dah aya
nyari hari bab normal mah wayang we kudu boga penghasilan heula. Lamun normal mah mun ngredit syariat mah kudu boga penghasilan mah. Bisa kalau barinya tanpa hitungan. Lamun ngredit make syariat. Lamun ngredit bab pakai jalur iman, ente perlu sebenarnya. Ente perlu. Ketika di jalan itu ya benar-benar. Allah dirizkian. Allah bapak tes. Bapak ditanya nyokot mobil ke Bapak Haji itu kan dalam kondisi itu boga duit. Pada waktu hari tak kudu nyokot kudu nyetoran motor ini sudah mampu. Tapi ya ketika pareta guru dilaksanakan tidak pernah telat nyetoran mobil ya pareta guru dilaksanakan asal orang ngelepaskan hati-hati asbab benes lepas ulah kakurung ku asbab itu Bapak Haji gitu kapugurnya akan dipajada banyak nyokot mobil restoran sama ku Allah we kita kan ngobrol restoran ku Allah ya, ketika dilaksanakan dalam kondisi orang punya penghasilan yang benar-benar minim ya, yang jajan budak mual mahi penghasilan harita boga penghasilan nanti tadi dinapikan di Allah non penghasilan 120.000 mengaji di tetangga menang duit 30.000 saminggu ya berarti sebulan berapa 120.000 nyetoran mobil 4,5 juta itu dibuktikan ku Allah coba aja gitu nah kan pasrahkan udah setoran mah Allah kan bab syariat tuh bisa gitu aku anggar kudu buka penghasilan minimal ya buka penghasilan 10 juta buka utang 4,5 juta tapi Gusti mah gitu para hadirin gitu bener guru itu hasilnya luar biasa di orang itu naon guru itu ditambah di mobil ningkatkan nilai keimanan dina hati urang itu Bapak Hajimnya teu samarangan akan dipajada padu-padu kanyokot mobil itu berarti yurid haji itu menginginkan orang itu kudu ningkatkan keimanan ya pasti gitu nah kanyawan kualitas nyokot mobil di mana setoran anak wah mau nyokot begitu ya faktanya seperti itu Bapak Haji gitu itu cara bayi sidik itu kabubur Haji Parit bayai saya setor mobil repot bagaimana ya kalau pengen lancar tambah lagi mobilnya 1 aduh kata kumaha aja teh Haji Parit kalau kan di Innova di Parit pajada apanya di Parit bayai saya pengen ini mobil saya setoran repot bayai ya kalau pengen lancar tambah lagi setorannya cara ningkatkan keimanannya seperti itu jadi ulah pengalirkan asbab kayak gitu pantainya patih mobilnya gue kagusut tuh Haji Parit kagusut waya bayai sedikit Al-Fatihah Nasta'inu suratal mustaqim suratal ladzina al-maghdubi 'alaihim waladdallin punya makanya manggil urang itu boga nilai keimanan dina hati urang itu luar biasa ieu ngajikeun sumber kekayaan urang teh dina hati urang teh siga naonnya hati urang teh siga gunung emas anu katutup ku pasir dimun digali teh pasirna emas mungkul hati urang ya ternyata hati urang teh kakayaan mungkul sebenarnya urang itu kan urang teh bisa ngagalina urang teh nu katingalina angger pasir we nu hargaan batu nu hargaan padahal emas mungkul hati urang dina hati urang aya yakin dina hati urang aya ma'rifat jadi aya potensi gitu potensi yakin potensi ma'rifat potensi malu dia ukur dina hati potensi syukur potensi sobat dan sebagainya maka ayo terusnya olah hasil seueur wiridan teh kitu nya
seueur wiridan seueur zikir eta teh cara ngolah batin urang gitu. Terus tingkatkeun dina kaimanan ngan ucapkeun dina lisan urang dina hati urang hadirkeun dina hati urang bahwa Allah itu nu mencukupi urang. Teu mungkin urang hambana teu dicukup pangabutuhna ku Allah. Itu nah hati. Teu mungkin makhluk nu diciptakeun ku Allah diri teu dirizkian ku Allah. Teu mungkin makhluk nu diciptakeun ku Allah teu dicukupi pangabutuhna ku Allah. Sakitu. Tanya, narima sing seneng narima karena bagian. Cek Allah karena beliau kan gitu. Ya Daud, anak urid anta turid wa anak urid. Hei Daud, ente boga kahayang wa anak urid, kau lagi boga kahayang cepat. Wala yakunu illa ma urid. Moal wujud di kerajaan kaulah terkecuali kahayang kau. Pain salam tu kali fi ma urid. Lam cara anjeun narima pain salam tani. Pain salam tali fi ma urid. Lam cara anjeun narima ka kaulah, seneng ka kaulah, nyerahkeun ka kaulah dina sakabeh perkara nu dipikahayang ku kaulah, ataituka kaulah bakal datang ka anjeun bima turid membawakan sakabeh perkara nu dipikahayang ku anjeun. Arti karena Allah datang ka urang teh kumaha? Yani Allah merena naon bae ka urang seneng. Merena naon bae ka urang seneng. Teu aya dina pemberian tersebut aya unsur istidraj, teu aya. Itu kabeh kasenengna Allah. Allah seneng merena naon bae ka urang. Tapi wa illa mun anjeun teu narima ka kaula dina sakabeh perkara dipikahayang ku kaula at'amtu ka fi ma turid. Maka kaula bakal membuat anjeun lelah, capek dina mencari naon dipikahayang ku anjeun. Nyaa jangan duit capek tapi teu meunang-meunang pat. Urang kana kurang pati narima. Wala yakunu illa maurid. Nah terus moal terjadi, moal datang kana canggeman anjeun, kana genggaman anjeun terkecuali nu dipikahayang ku kaula tidak bagian anjeun. Makanya ngesnya cobalah belajar setik-setik latih hati orang untuk menerima karena bagian Allah. Senang dengan bagian ti Gusti, senang dengan kismah ti Gusti Allah. Taya tambah. Nah sampai kahijab hati orang kunaon ku asbab. Ulah sampai kahijab hati orang ku bagian. Ulah sampai kahijab hati orang keluar Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitunya. Ulah sampai kahijab hati orang keluar Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi gitu makna al-haqqu laisa mahjub wa innamal mahjubu anta. Atas ayat nama illa wa hajabu ma eta mah dalil namanya, dalil. Itu pentingnya jeung urang eta. Makanya orang mun hayang nyaksikeun Allah, nyaksikeun kamalna Allah, nyaksikeun agungna Allah, buka gua hijab tina hati urang. Carana ku seueur zikir. Carana ku seueur zikir. Ya sok we zikir mah naon wae. Nya nulis ya wakil, nulis ya wakil, ya wakil, ya wakil. Eta kan bidzikri irtafa'al hijab. Bidzikri infatahal bab. Ku zikir hijab akan terbuka. Ku zikir pintu ku zikir hijab akan hilang. Ku zikir hijab pintu akan terbuka. Ku zikir pintu akan terbuka. Harus betul zikirnya udang dipeting, udang dipeting, tutup hati kegelapan hati, kapoekan dina hati orang singkapkeun ku zikir. Sakumaha ayeuna sinar matahari bisa ngahilangkeun kana poekna peuting, begitu pula sinar zikir bisa ngahilangkeun poekna hijab dina hati urang. Hijab teh siga peuting mah. Ana aya zikirnya, zikir terus seueur. Ngan zikirna zikir anu seneng. Zikirna zikir butuh ka Allah. Nya zikir itu zikir seneng, ulah zikir nu kapaksa. Dikir kapaksa itu aduh dikir nu seneng nyan lamun cara urang candai koe dikir nu seneng nyakeun bae dikir kapaksa oge yani dikir wegah teh ya dikir anu bari wegah teh ya lain dikir bari pohon teh jadi masalah jadi urang bakal ditingkatkeun ku Allah dikir bari inget ka Allah yang penting urang ulah pegat dikir tina bisa baik dikir bari hate poho oge baik
bae dikir bari hati orang poho oge mungkin ku Allah bakal ditingkatkan karena dikir bari inget ke Allah. Mudah-mudahannya Allah Rabbul Karim. Ini penting dah bapak hati memang. Lu kudu dinaon, kudu dirawat hati, kudu dirawat. Kudu benar-benar terus dijaga, diperbaiki hati. Bahkan orang memperbaiki hati itu kudu lebih dipentingkan daripada memperbaiki dohir orang. Dohir kudu diperbaiki kurang. Tuh bisa ada orang ngomean hati gua dikir teh diperbaiki moal bisa. Dari kumak mage dohir teh cangkangna hati. Dohir teh cangkangna nu jadi hati. Makanya orang hayang menang fadol anu gede di Allah, minah nu agung ti Gusti Allah, wayahna dikirna enon dohirna kudu dijaga, batinna kudu di makanan mata ja'ala mumtasilan di amri wastislaman liqahri mata ja'ala fil zahir mumtasilan li amri. Di mana-mana Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun ka anjeun dina zahirna anjeun nurut kana sakabeh parentah Allah wa razaqaka fil batin Allah ngarizkian ka anjeun dina batin al istislama liqahri naon nyerah karena kegagahan Gusti Allah Subhanahu wa taala faqad a'zamal minnata alaik. Berarti Allah geus ngasih nikmat anu terbesar ka anjeun. Jadi urang hayang menang nikmat anu gede mah wayahna dohirna urang daek ngalaksanakeun parentah Allah, batinna urang nyerah kana aturan Allah. Sakit geus. Cukup jadi jelema teu kudu aneh-aneh. Dina dohirna urang sum salat 5 waktu salat 5 waktu bener berjamaah, sunatna qobliyah ba'diyah laksanakeun, usum tahajud laksanakeun, witir laksanakeun, duha laksanakeun. Naon eta mah? Kita sedekah laksanakeun sedekah, kudu tulang tulung ka batur laksanakeun tulang tulung ka batur. Naon we pokona mah urusan dohir laksanakeun ku dohir anjeun. Nah terus dina batin, nah urang kudu nyerah kana aturan jeung keputusan Gusti Allah. Eta teh mang urang teh geus meunang anugerah nu gede ti Allah Subhanahu wa taala. Anugerah nu gede ti Gusti Allah. Itu cara jadi wali itu teu sulit sabenerna. Teu sulit. Ngan urangna teu daekeun ngambah. Teu daekeun ngambah. Jalan sudah terbuka. Ku para wali itu geus dibukakeun jalan. Ngan urangna teu daekeun ngambah. Ya di antara teh kurang pati daek diri dah. Wae da hijab ya terus da kunaha ge dibuka hijab. Dilegitkeun tina hati urang gitu. Eta teu kudu aneh-aneh lah urang mah. Ngan anu hese sotean jadi sesat eta naon? Lamun urusan dohir geus diatur ku batin, batin geus diatur ku dohir eta. Di urusan dohir dilaksanakeun ku batin, urusan batin laksanakeun ku dohir. Itu bahayana eta. Contoh mana urusan dohir dilaksanakan ku batin geus teu kudu salat cukup ku niat oge asa niat dina hati geus meunang salat eta sesatna jelema eta di dinya anu akhirna kumaha puasa cukup ku niat salat cukup ku niat sedekah cukup ku niat ari nyatu teu cukup ku niat eta nu rusakna mah dahar teu cukup ku niat dahar mau ibadah mah cukup ku niat lamun urusan batin ya hek dilaksanakeun ku dohir bahaya. Made contoh urang mah nyerah we ka Allah usaha teu naon henteu eta sesat. Urang teh nu kuduna usaha ditugaskeun ku Allah masih kene usaha ditempatkeun ku Allah dina makom kasar urang teu usaha nyerah we cenah bajarkeun teh eta mah lain nyerah atuh kedul. Memang ari usaha lain ibadah gitu ibadah teu diwajibkan ku Allah usaha lamun memang orang kudu ya terkecuali lamun memang orang ditempatkan lain dina usaha ditempatkan dina ibadah nu bener ka Allah ya silakan daya bagianan aja jelema dan lamun orang ditempatkan ku Allah dina makom usaha kene ada ulah dianggap ieu urang teh kucing singna urang teh eta teh pembuktian dina pasrah ka Allah lain urusan pasrah mah urusan hati mual bernafnon mual berlawanan kurang aya di pasar keur ngaladangan pembeli mah kurang aya di kebon kurang aya di sawah ya.
teu berlawanan dari hati urang jeung hati urang ketika hati urang pasrah kana urusan Allah. Kan di antara keputusan Allah teh urang dititah usaha heuh narimakeun nerima aja. Jadi tukang pengusaha yang nerima, jadi pengusaha yang nerima aja. Urusan duit tong ditinggali ku urang hasil jeung teu hasilna urang tidak usah urang keun we serahkeun deui ka Allah. Itu istisam di qori ngaranna menang duit ya ti Allah alhamdulillah. Teu menang duit da urang geus meunang ngalaksanakeun parentah Allah puas kan geunah kan. Ada ulah dianggap usaha teh neangan duit man. Sakalian teu meunang tujuan dina usaha riweuh kena urangna. Riweuh nya pabuis hate urangna. Geus kitu lah, nyerah ka Allah. Atasnya nyerah ka Allah, nya kitu. Nyerah diajar nyerah ka Allah. Ada soaya kadang-kadang gitu. Jadi urusan batin ditugaskan karena dohir bahaya. Nah, tugas batin ya batin, dohir ya dohir. Masing-masing punya wazifah, masing-masing ya punya tugas. Terima corok kita. Dia bisa berjalan dengan bersamaan. Mau suka juga naon? Ketika orang ngamalina dohir, usaha hati orang ngagojot masalah dikali jet semua. Asal lurus ke dina jalurna. Keun hati dina realna, dohir dina realna. Makanya cek Yahya bin Arazi kumaha paliyakun dohiru kamahal khalqi wa batinu kamahal haq. Keun urusan dohir anjeun jeung makhluk, jeung sawah, jeung kebon, jeung pasar, jeung pabrik, jeung naon we dohir mah. Ngan batin anjeun mah Allah jeung Allah. Ulah jeung saha-saha. Itu maksudna. Harta asupkeun tugas dohir kana batin bingung kena. Loba-loba kabingung dina hate urang. Mestah kitu nya. Eta gitu. Jadi salah tugas dulu teh sabenerna. Salah tugas. Itu. Urang geus ngadolim kana hate urang. Jadi bingung hate urang. Dolim. Jadi diberi tugas, mulai tugasna. Itu siga budak kita ieu. Siga budak detik kita jadi arsitek gitu. Kan belum saatnya. Jadi tugasna begitu. Mana hate mah ya tugasna dina hati jalankan dina tugas, dohir ya jalankan dina tugas, gitunya. Beh urang itu sesat, beh urang ketika licet, itu nya. Akhrij atau ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyati. Mudah-mudahannya tanpa peringan taufik ras-rasan ku Allahnya daek pikir daek udang tipeuting eta urang jangkuban hati urang insyaallah-nya bener bae hati urang urusan dohir lingkungan kabeh bakal dibenerkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan suluhal jas suluhal jasad kullu. Jadi lamun cara batin urang bener yang geus kabeh rukun dohir urang lingkungan urang kabeh bakal bener. Ekonomi urang kabeh bakal bener insyaallah. Nah, ya perbaiki batin urang. Diajar narima ka Gusti Allah. Diajar senang dengan bagian di Allah. Ya senang aja, suka aja. Nah, suka